miarsa sadaya masih kena sasaran sang sisma bake acara dongeng sunda Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukurillah, mitra-mitra kawanan wa sadayana, orang masih kena tiasa, petapa nggak ngodei tiasa sesarangan sok, sanos di jomantara ngalangkungan, channel, sisma pakai alhamdulillah, dina dinten ayana orang naraskin dihan yang anu ketunda, dina dinten kamari, jejerna, si peloi karya car pakekok, alhamdulillah, dina dinten ayana naraskin, anu hancar, bagian anuka tujuh puluh delapan. mitra-mira ke ramang tidak di atnya daun pisang min tetap pis diharapkan siang generamon atuh kan ramang ramang lahir atau naang batin mudah-mudahan we sedayana hanyawat sing diangkatku Allah subhanahu wa ta'ala pun tidak mangkin sebihara-bihara bihara bihari idenya atuhki tununa wayak dongengtes singa jantanken pang lipur kalbu Pangga Brahmana, hiburan kamu mitra-mitra sadayana di mana wae ayana isuk lakna anu sami-sami mika cinta tur kada resep karena seni budaya Sunda etang-etang kamu memulai seni kurang seni tradisional Sundanya kami itu kurang di memulai berikut sehadinya sok dihilap oke kamu wargi-wargi anu sok biasa mara anu satya satuhu ngadang wukun dongeng Sunda tong hilap subscribe nahtajjan subscribe manga di subscribe pada channel itu ayat tertiasa masih ibu danburaran an langkung saya de kanggo mitra-mira saya mitra-mira su pada setengah yang long tingkana waktu manga kurang dilajengwa Indonesia sunatlungukunujeng mancodinawangangan Bro punya hariangan bala Karaman anu Ker luar para nga adanya di jero hari ayah kaributankabehnger rasa aneh terus tinggal yuk karena pantto anrada meleng hari pelesat ras ke pan pan teh rujan

sedang etajal maka kaget aku gerakan Dewi Angggrum an ka cepat Dewi ang an tadi ke pang, pang nama kekalana tiba-tiba auna aya parakaraman atau pugu wee marana Muncak cerita. Dewi Angangrum tenunggu jawaban titajallma sa Dewi Angggrum ngirimken serangan

kesaimbangan awak so harita Dewi Angggrum anuka tinggal ke segala kacita nutup kejalan at pu Manan teh harita unur-unuran bar ningali kekuatan Dewi Anggrum Manukawatu orang hari dari juga natung Dewi Anggg merekasempatan harita dada tayyong dicejakkuyku Anulah Katuna yukkeddas

si ibu harita maring lengis tersirik nyembah ka dewi angru dari dewi angru Harita embung ningali si bibi nyemah kawas gitu pok atau dewi angru Harita bari deku sarua nyekel kena tak tak kata si ibu atau napi si ucu atau napi si teteh lah gitunya pokoknya maka awe kolot we. Ibu, kita kikilan. memang tas tugas ambil kalauasan kail angrum hari pisan <tuh> aduh ma ulang atau ibubu ulang memang kewajiban ambdi kalausange nga langkung ke pelidil ngawartosan tadi lujulah lumpatan ah. ah. so Bapak itu di

Pegu iya, anu dulungan uh, mate. Oh, jadi hidup gelis, anu terus nyelamat ke nyawa papa serang, anu jadi istri bapak teh. Ah, kalau resan bapak, kalau resan abdi kapal hidup ya, Pas tadi uh, ke kampung iya ayah anu ke lumpatan rusuh kawasan ku abdi ditaros ya dua ibu-ibu yang -ibu. ayah karaman yang abdi tenguriling yang terang karaman model ku gitu iya ipk mohon pisan gening untung wek toge uh menikah sidap pisan bingan nah, bapak mah kedah ku maha mulang tarima na bapak teh Pak, tegang sir bergerak, gerak hilah tu. Bu, punten nyunken cai herang geratu. Ah, mohon Nen, Nen, mangga mangga. Kadapnya? Cek si Ibu Harita. Bari ini ke dapur. Kekung silila mau cai herang di gelas anu rada tiis. Sangga sekitu eta cai herang tiis dibikeun ka Dewi Angrum. Nen, mangga tu ieu. Ah. Punten, punten. Ah. Hai pipunken menawi gaduh didgaduh sir tapi Oh ayaah dipengker patunya Aduh haririta si baby inituk kangen Imah kebenareran memang jadinya yair si waktu sipa Hai day. song dibiken padawi An Haiangrum harita mimikian nga gunkenanku ma perintah nah. anu jadi guru-guru mungkin -guru. panon uh, daun surih teh ditutupun karena gelas sang gitu daun sir anu aya karena ti lemar teh dia as kabeh gelaspuk gitulas itu tupan kurang paling le kat

tapi nama nama yang kapal idiotnya uh, mohon pukul ibu kalau rasan abdi tenuju lalana yang lebih oh gitu uh, katus sekedapnya orang nyenak cai aduh tadi teh punten bisa nyet di uh, pasiana naon ih bios ibi cek dewi angrum harit risi bibi ngaleos pinit ke dapur Anmak nama arereg yokot sosogu anu aya di dapur <silence> punya kaum dana si Bibi nupakitanya diakun susugu segala anuge di ayah-aya kugsi nila hari taka tinggalli obat tetangga negara-rata tadinya lantaran tadi ngadenge beja yen karaman anu aya diimah etakala laku obatunnaranya awewek lalakipolot jeung mudah alhasil nyimas Dewi Angggrum teh mangruak hiji pahlawan anuge guys kabantu kaurang dinyajalan merangan para karaman tapi labur ngomong gitubrol karena sama u warga anu nyamali tidak enaria atuh bunga kecil Oh, selasa orang hari itu ngomongan eh, memang kugu tadi madu ma awak kuring tem asa ring bisa lumpang-lempang acan di kuguur lempang pemajikan tadi kalg gelispasian cair Alhamdulillah Aina, bisa sehat sauti ketik a asa tadi mam Nih, Aina, ma. bisa kara-, -kara uh, rasa nyeri jeng cangke segala rupa uh, we legit pu para warga hari tan utup kawi angrum po salah orang warga hari ngomong keweang e, saat was it hamma hmm. Dewi Arumsari. Oh, Dewi Arumsari. Hari kan pegar, banyak karang pemidangan di Bali mana tuh? Abdi mah kawit mati. Kampung Ciparaya. Uluh, oh, Kampung Ciparaya. Uh, oh, geningan eta mah kampung anu kacira tebi, nanti Bali dia mah gening. Tuh, serang sarang satu orang tiye teh nyali wae gitu. Mohon abdi teh bogo nyalira ieu teh.

Dewi angrum anlakge okay, harikasa paksa, tadi paksa-paksatuk nama Dewi angrum kasup warga didinyahar urut-uru tadi anuge lempur turkalabur nyikahan parakaramat e, bisa sal lantaranngerasa bunga Kampung Nagesa leit hin gangguan bangsa Karamat Risa hari arit di luar tempat di luar kampung jiji jajaka anukercangwe di Uina tangka Kai diluhur tinadahanjaka Nu jakalana Jagalana, anu tetap ngawasken Ka anu jadi kabogoari ngomongari an lebih kawanian neangan kaulah keangan si gitulah anggap tetelah punya kuatir jengngkarunya Irup palangsaklma anuk ceku jugalah diri ibarat putri di mana ayuna palangsak sare dimanaleklernaharska namunnak itu nama memanging tetega tapi ke

memang gitu kelakuan asli sio rusak-pos pepona hirup bangsa sesatuan kerjaman cengguru si hari nyagap karena baju terus mengeluarkan hiji barang panjangnyata suling Sakti anu warisan ti gitu

jeung rasa mah manehna keur aya dina pangimpian tur diayun ambil. Beda deui harita tak Nyi Mas Arumsari Dewi Angrum anu keur ngararobrol di tengah imah ceng pala palawarga. Barang kadenge kelikna suling, ngadadak Dewi Arumsari inget kasih peloi Peloy. Hatena asa digupayan.

rumaririta culang ci sebabeta so suling teh di mana datang kadang asati Kidul Kaang ada kadang asati kaller kadang asati wetan kadang asatikul teh kadang legit sora anakku angin mantak cengkel kajal kas

kekuatan sulingkti mantap ke heran namun suling teh disebut pamilik disebut suling sak jeung pamilik pamilik makasohor si suling sakit memang kekuatan anak bisa ngirutjallma terutamawatraanku

Oh, gitu muuh kalau be atuh panintan air namanya para Ri nuturken kasih bapak balik di Kajjero Imah terus ngobrol di ngelir- ngidul ceng para warga masih keehkali-kali beginlah atas sering beki ke bawahwa angin untuk

Anu kaulah yakin anjin kerenangan suling menurut tiupku kaulah cek cakalana harita berisah curilat menenah harita luncat ke hanap tina tangkal anu kacida luhur awakna ngalayang lir ibarat kapas ka ibuna kapas anu memang keanginan cek nincak lemah nincak kanat tang daunan anu garing waleh deka de so setik-ketik aku hampanghampangajian anu ipi milik i boga sangitu cakalana hari tangga gan cakalana asup jero kampung Pok, hari cakalana sejroning lempang main ngo hmm. jika

ataupirakudangdanan kewas gitu Karaman banget kasep gitukaraman maka tinggalin dengan kamari kodo apan Budis eh, saya masuknya sok sebutan kurtibamut hariis panghihan warung aya di warung Ka tinggal di kucakalana tinggal lobat jalma aya karena lima anak-anakker nga obbrol di warungritakenun kejadian hinak tadirang Hai cakalanaluk salamsuraun sokmo Sok, warung hari eh pun padde na pada tuang yang e, Pak

<tuh>, mahaken sanganga prakan bantak oge okay. Wah wow, eh.